Cek. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa iman rahimakumullah. Sabarang bahas ngeunaan nami surah Al-Fatihah sareng kautamianana sareng anu disebatkeun kautamianana sapertos surat anu teu aya dina Taurat sareng Injil sareng Rasulullah sallallahu nyaeta surah Al-Fatihah. Oge disebatkeun kautamianana nyaeta sab'u matani 7 ayat tu diulang-ulang. Margi Allah Subhanahu wa taala mewajibkeun maca surah Al-Fatihah dina nalika salat. Baik itu salat sunat atau napi wajib, tidak sah kalau tidak membaca surah Al-Fatihah. Nah, kita akan membahas bagaimana kedudukan surah Al-Fatihah itu ketika dibacakan di dalam salat. Yang pertama, wajib membaca Al-Fatihah bagi imam, bagi makmum, dan bagi yang sholat sendirian. Jadi pertama bagi imam, bagi makmum, sareng anu sholatnya lira wajib maca Al-Fatihah. Nah, kalau susanana anu makmum mah wajib membaca itu ketika imam tidak menjaharkan. Adapun ketika imam menjaharkan, maka ada kewajiban yang lain yaitu mendengarkan. Ini berdasarkan pada hadis Rasulullah SAW yang masyhur yang menyebutkan la sholata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Tidak sah sholat ketika tidak dibacakan dalam satu rakaat tersebut surah Al-Fatihah. Maka rahimahumullah, ini Al-Fatihah itu patokan sebagaimana ruku dan sujud harus ada ketika sholat, maka Al-Fatihah pun juga harus ada. Dua permasalahan, kalau misalnya membaca sendiri mah makmum tidak ada makmum, tidak ada imam, kan Al-Fatihah pasti aya dan macana nyalira. Nah, ketika berjamaah, kalau jahar sudah pasti kabagian mau pingkeun. Cuman kalau misalnya kabagianna teu sadayana, itu sama dengan tidak mendapatkan surat Al-Fatihah dan tidak dihitung sebagai satu rakaat. Taruh misalnya imam tos salat, tos ngadeg, tos maca Bismillahirrahmanirrahim. Urang nebelebet Allahu Akbar, maka kita tidak kebagian Al-Fatihah. Atau Ustaz tirake gar hiji gitu kan aya keneh genep cenah. Akan 1 juta ge 1000 lain 1 juta gitu. Nah, Al-Fatihah pun juga sama. Jangankan ketinggalan 1 ayat, ketinggalan bis saja geus. Ketinggalan bis saja tidak termasuk mendapatkan surah Al-Fatihah. Sanaos kitu urang sadayana entong dugikeun ka paparetot nalika imam geus ngadeg sieun teu kabagian siga imam mau maca Fatihah gerbog. Teh keur ngabejaan ka imam tong waka maca. Malah pikeun adehem batuk sagala tong waka maca di telat. Nya teu sabios eta mah imamnya maca tanapi henteu. Cek imam teh kagok si imam da duham dehemna unggal salat baca we. Jadi we kudu nambahan sarakaat. Lamun kakantun Al-Fatihah imam tos maca. Lamun kakantun walaupun satu ayat. Tetiasa di urang maca heula sorangan. Imam geus alhamdulillah urang maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah. Wah kasusul tah imam teh ayeuna takaran pingkeun. Tetiasa eta mah hideungan nyalira anu memang teu sesuai syariat. Cak Rasul alaikum bisakinah, anjeun kudu nyase we tenang nalika ka masjid teh. Lamun misalna naon anu ka bagian tak tuturkeun, nu teu kabagian engke tambahan sampurnakeun. Nah, maka watimar rahimahumullah, ini jadi dalil tidak dihitungnya 1 rakaat kalau tidak ada surah Al-Fatihah. Ada ustaz cenah yang berpendapat kalau sebelum ruku imam maka itu masih dihitung sarakaat.
Namun itu berdasarkan dalil yang sifatnya mujmal, tidak sesorih hadis ini. Nah, tidak sesorih sini. Ada yang mengatakan bahwa sebelum satu rakaat itu, sebelum imam bangkit dari ruku, itu berdasarkan hadis salah satunya Abi Bakrah. Abi Bakrah telat keberangan, abus weh di masjid teh. Ieu imam jeung makmum geus ngajajar, ke ruku. Abi Bakrah datang ka masjid, dipanto tukang nepi ka hareup bari ruku lupa. Kutuk. Untung eta ke ruku teu kabayang lamun keur sujud dadas nya. Jadi ruku kitu, beres salat cek Rasul teh jadakallahu irson cing ditambahan semangat berjamaah teh wala ta'ud, tapi ulah diulangi deui samodel kitu teh. Tah samodel kitu na teh kalimat ta'udna aya nu ngartoskeun wala ta'ud itu tina kalimat ada ulah dihitung. Maksudna teh ulah dihitung sarokaat sabab imamna geus ruku, tah jadi dalil cenah lamun imamna geus ruku mah eta teh geus teu dihitung sarokaat. Tapi dalil nu paling pokok mah nulakeun jelasna ieu tidak termasuk salat satu rakaat kalau di dalamnya tidak ada surah Al-Fatihah. Bahkan dalam hadis yang lain jelas man shalla sholatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fa huwa khida ghairu tam. Barang siapa yang sholat itu maca Al-Fatihah, maka sholatnya itu putus, cacat, tidak sempurna sarakaat. Dalam hadis yang lain juga sama, la tuji'u sholatun la taqra'u fiha bi ummil Qur'an. Tidak cukup, tidak dihitung sarakaat sholat yang tidak ada Al-Fatihah dalam rakaat tersebut. Kemudian hukum yang kedua, makmum wajib membaca surah Al-Fatihah pada sirriyah dan ia tidak wajib membaca pada sholat yang imam menjaharkan sholat tersebut bacaannya. Nah, kalau misalnya zuhur sareng asar, maka itu kan imam membaca sir. Nah, urang kusabab teu ka kuping imam bacaan anak teu ditanggung ku imam, mata macaan weh masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Macana margi ieu salat sirriyah jadi teu aya swanten. Lamun aya kena swanten lebetna kana jahar. Kan bedana sir jeung jahar kitu, sir mah tersembunyi eueun nu apal, jahar mah aya nu apal. Kalau misalnya dalam sholat yang sirriyah ini lebih baik tidak ada sama sekali suara, sudah saja di dalam hati. Untuk memutuskan, mengkonsentrasikan, maka Rasul menggerakkan bibirnya tapi tanpa ada suara. Ieu sapertos kasusna nalika sholat di awal kemudian Rasul membaca iftitah. Nah, para sahabat teh Allahu Akbar ninggal ka Rasul, janggot Rasul gerak-gerak, tapi teu ka kuping swanten. Dalam ka kuping mah moal naroskeun. Cek sahabat teh Rasul, naon tadi cicing sakedap tapi anjeun gerak maca naon? Maka cek Rasul teh maca doa iftitah, Allahumma ba'id baini wa baina khataya jeung salajengna. Ieu cincin jadi dalil yen Al-Fatihah itu ketika sirriyah tidak ada suara atas we di dalam hati. Nah, maka waktu imam rahimakumullah dalam sholat sirriyah masing-masing makmum dan imam membaca di dalam hati. Kemudian ketika saat imamna tarik teuing ieu mah imamna gigi 4 aya abdi gigi 2 imam geus ruku aya abdi karek ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Imam geus ruku aya abdi cenah kumaha macana eta telat, berarti lamun misalna langsung ruku teu kabagian Al-Fatihah kudu ditambahan. Tapi cenah lebar teu da ngiluan ti awal tapi dengan imamna gancang teuing. Nah, Ustaz Utsman Sholihuddin Allahu yarham antar mapaninan cenah kalau imam sudah ruku selesaikan saja. Kalau misalnya imam sudah bangkit dari ruku, maka sudah putuskan saja, tambah 1 rakaat di akhir. Lamun kitu kene imamna jadi obrolan angger wae gancang mending misah we daripada terhusuk. Nah, maka imam rahimakumullah, jadi kada aya kesepahaman antara imam jeung makmum bacaan teh.
ulah panjang teuing, ulah lila teuing gitu. Jadi imam anu kudu dituturkeun ku makmum, mata makmum lebih baik menyesuaikan bacaan imam. Sanes kitu ngobrol ti pangker teh samios, tong panjang tong cap tong gancang teuing. Kumaha atuh sangkan standarna sami? Maka standar sami itu baca ketika jahar lamanya itu harus sama dengan baca ketika sir. Gimana? Ya baca tadina lisan bergerak tanpa ada suara. Eta teh patokanana mah jauh beda. Jeung ketika jahar justru ada gancang teh lamun tanpa ada gerakan bibir. Ya sok rada gancang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah hate mah sok kaliwat gitu. Tapi lamun macana make lisan mah gerak eta teh patokanna mah jauh beda. Mah jauh beda. Laksana ieu mah lamun dijaharkeun teh rada lila tapi lamun sieun meni gancang. Nah, itu karena tidak terkontrol oleh gerakan bibir. Nah, untuk itu kalau jadi imam dan menggerakkan dalam sholat sir gerakan bibir supaya bacaan dengan makmum standarnya tidak jauh berbeda. Kemudian Fatimah rahimahullah, kalau imam membacakan jahar maka kewajibannya itu berbeda, berubah sekarang makmum. Inna maju ilal imam yutamma bihi, imam teh dijadikeun keur dituturkeun. Fa ida kabaro pakabiru, mun imamna takbir ta anjeun sakarang ngilu takbir. Kemudian tapi wa ida qara'a fa ansitu, tapi lamun imam maca anjeun jempe. Ya anjeun jempe tah ieu tah nuturkeun teh teu kudu sarua. Kieu cenah nurut teh teu kudu sarua. Contohna kumaha? Aya kolot bapana teh ngarokok. Terus budakna teh geus gede ngiluan ngarokok. Cek bapana teh tong ngarokok. Ai bapak ngarokok cenah. Cing nurutna ka kolot teh ngarokok teh ngarokok. Entong ngarokok. Kan cenah bapak ngarokok. Panyarek. Jadi nuturkeun teh nurut teh teu kudu sarua, tapi nuturkeun kanu diparentah. Ta ieu oge sarua. Lamun imamna maca mah nuturkeunana lain ku sarua maca. Tapi nuturkeunana teh ku jempe. Fa ida qara'a fastami'ulah. Jadi masal kana al-a'raf wa safat wa ida qara'ta al-Qur'an wa ida quri'a al-Qur'an fastami'ulah wa ansitu. Namun Quran dibacakeun jempe terus kupikeun. Dugikeun ka aya sahabat Rasul maca Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin, di tukang sarua maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Reng saya salat langsung ngalieur cenah saha di tiara anjeun anu maca Al-Qur'an bieu keur salat maca Al-Fatihah. Sahabat teh rada ngadeg-degnya sieun. 2 kali Rasul saha nu bieu maca Al-Fatihah. Can wanikeun pas katilu daripada salahkeun wanikeun abi Rasul cek Rasul mali unajil Quran abi mah tong dilawan ku Quran. Nah dugikeun kana nalika tos dicara kitu para sahabat teu aya deui nu ngilu maca di tukang nalika imam keur maca. Jadi dalil tong kabalik tong berjamaah maca masing-masing kupingkeun we nya eta nu dipajukeun. Nah kemudian yang ketiga, bismillah itu bagian dari surah Al-Fatihah. Ini berdasarkan dalil yang qat'i wa basmalah wa bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha. Dan bismillahirrahmanirrahim itu satu di antara surah Al-Fatihah. Bahkan ketika ditanya kaifa kana qiraatu Rasulillah, bagaimana bacaan Rasulullah, maka Ibnu Abbas menjawab kana qiraatuhu maddan. Rasul itu macana dipanjangkeun. Yamudu bi bismillah wa yamudu birrahman wa yamudu birrahim. Rasul teh manjakeun bismillah, manjakeun arrahman, manjakeun arrahim. Berarti itu jadi dalil yen Al-Fatihah itu bagian dari bismillah bagian dari Al-Fatihah dan harus dibaca ketika sholat. Nah dibacana Ustaz jahar atau wasir? Anu sholat jahar sabab aya cenah anu disirkeun bismillahna
kakuping teh langsung pas alhamdulillah rabbil alamin. Zikir Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Nah cenah eta kahiji nu masasna jadi dalil alanjeunna kana hadis wa kana yaftatihu qiraata bilhamdulillahi rabbil alamin. Anjeunna Rasul teh ngawitan bacaan dina salat teh ku alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi kamari teu sebatkeun nami alhamdulillah rabbil alamin teh kemungkinanna dua. Hiji ku surah Al-Fatihah, dan surah Al-Fatihah itu awalnya dari bismillah. Nu kedua, kemungkinan kedua itu adalah memang mulai dari alhamdulillahirabbil alamin, tapi konsekuensinya bismillah teu kabaca. Oh, cenah dibaca ngan dijaharkeun, ngan teu dijaharkeun. Ini ketika dalam hadis orang-orang jahiliyah ketika Rasul membaca senanya jahru bi bismillahirrahmanirrahim wa kana innahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang-orang musyrik itu yuziuna bi muqain wa tasdiyatin. Orang musyrik itu ngikeak Rasul keur salat teh ku ngahoe jeung ku keprok. Naon batin teh cenah Muhammadun yazkuru ilaha yamamah wa kana musaimatul kadzab bisamma rahman. Tuh Muhammad nyebutkeun berhalana orang Yamamah saha si Musailimah al-Kadzab nu dibere gelar Ar-Rahman. Tah disabrak itu rung ayat wala tajhar bi salatika wala tukhafit wabtagi baina dalika sabila. Entong tarik teuing tapi entong oge nepikeun ka teu kakuping. Tengahan we dugikeun ka nabi teh kantos maca bismillahna teu dijaharkeun. Tapi setelah itu dan sebelum itu dibaca bismillah secara jahar. Maka kata Ibnu Hajar fatabayyanal aqdu bi hadisil jahri asbatu, dan mengambil dalil untuk menjaharkan bismillahirrahmanirrahim itu lebih kuat ketimbang mensirkannya. Nah, iwat imam rahimahullah, mudah-mudahan Al-Fatihah menjadi standar urang sadayana kesalahan salat biasa langkung ditarapikeun, dirapikeun. Mudah-mudahan salat urang sadayana ikhtiar sami sareng nu dirampah ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margi tos diajar lumasar kana dalil. Aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.